Bau-bau setan godong ya. Oh. Mana ieu urangnya? Iya, oi. Pahi, nu mungkin mungkin deket teh mah lain sama godong. Oh, geuning pamumu. Gaduh niat teh teu beja-beja. Eta nu tua naon di si ibu? Pamumu, Ulah. Gaduh niat naon ieu teh? Ah, ieu mah acara ieu we salametan orok. Mun teu ngabejaan ka Pak Hansi. Pan can waktosna teh nama anjing gitu. Waktosna teh. Anjingnya. Ya, anjing mah diulem sareng Pak RT na nya. Aya nama sok atuh ngaleut ngaleut teh, cai mah cai cai we atuh nya tah. Kedah keras dari aya mah bungkus we lah pamumu. Jadi asap. Can asap mah kitu geus jaga ti ditu. Eueuh nu nyuguhan eta aduh. Atuh aya cau cau tuh cau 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 we cau heula tuh nya. Naon lah tama ieu Heeh. tama lapar. Kopi aya tinggal ninyu kopi mah tah. Kari ngopi mah nyeta waktosna eta aduh pang nuju sibuk nyeta teh. Ngopi heula, ngopi heula. Ah, kau punten ah, punten ah. Dan Mau ngopi heula apa nya? Tunggal lewas nya. Atuh sok cau-cau kitu tah ka pasir tah pasir. Atuh ieu tah. Hansip ya aya ge cau geuning naon nya kue mah da teh can araya geuningan. Kedah. Oh iya teh cana kue dah hoyong meureunna nya. Hatur nuhun. Heeh, muhun nyeta di. Tadi suguhan mah. Ah, nyeta. Oh, koret anu hajatna meureun nya. Nyeta ada pahit di ditu mah. Ieu da pahidung teh can asak geuningan. Tadina hayang dibungkus pahidung ayo. Anjing we di dieu mah da. Anjing waktosna oge. Anjing nya. Nya eta cau we ayeuna mah heula ganyel. Da panginten ari sadayana mah nya pamumu teh moal ka eusikeun bade nya we dua siki mah nya. Atuh nya mangga mangga. Sebenarnya mah sadayana sih kenging gitu. Yang ieu Susugu nya. Dua nya. Nya mangga mangga mangga. Alhamdulillah bisa. Sing barokah salamet anu disalametkan. Sing sahayu lah pokona. Nya nya. Nuhun pangsip. Ieu teh meureunan ari pamumu mah. Hajat teh nya. Abdi mah tos teu kuat ieu teh. Bade buang hajat ieu teh. Pisan. Aduh, coba hayang mana ieu teh. Alhamdulillah kamu mere cau dua tambah lapar. Mani heula beungna teh. Ya. Sabun poho deui ieu teh. Gusti nu agung poho-poho deui ieu teh. Kiraku ieu rek mani teu make sabun meureun moal geulis. Nuhun. Balik deui Korea nya. Meni laluputan kieu. Cucu mah nyeri. Oh, jijik euy. Aduh, Gusti Allah. Udah kebayang. Aduh, buang air bisa. Teu kuat, Gusti. Gimana caranya? Panas. Eta saha? Bangun keur alman teh. Urang rek periksa heula. Halum. Bangun-bangun ima. Awewe geulis. Wangi. Wah. Harum baos. Tetep ini cantik. Lancar ayeuna mah. Aduh, obehna kumaha eueuh cai teh. Cai ieu mah. Cah teh. Kalau wewe ini nggak. Cairan. Wah, cilaka eueuh cai. Obeh kumaha deui aduh. Ke aya-aya wae ieu teh usum hujan eueuh cai. Wah, bangun hansip edan ieu mah. Kaki mama cailan. Ah, ieu mah bahaya. Kapaksa meureun ku daun cau. Eueuh cai mah. Aduh. Hah? Baju urang ka mana jeung calana? Astagfirullahaladzim. Aya-aya wae kumaha urang balik eueuh. Keur nutupan ieu. Nah, ieu teh sajelema na ieu teh. Banyu ka mana di ieu? Aing ngarupa-rupa Gusti nu ampun. Aing mah kumaha ieu make baju era. Coba aya nu hajat di ditu kumaha di. Ih, aing mah. Awas sia mun kapanggih teh nu maokna sia. Ah. Mana nu edan celana aing jeung baju disumputkeunna. Allahu Akbar, saha jelemana eta teh kemawani ka aparat. Lumayan menang cau dua. Saha ieu nu maok baju teh? Aduh, aing mah. Rupa. Kita hansip keur naon deui kitu mana calana Gusti. Hansip, naon ceuk? Naon eta lain make calana? Aduh, aing. Eta lain make calana aduh. Heeh, nya eta nu cerimah nu edan celana kuring dipaok jeung baju. Aya nu nyukutkeun. Sarua Pak Hansip tuh baju oge baju cinima oge. Sama nu sana nya eta heueuh. Siga itu, heueuh itu. Edan. Aduh Gusti, aduh. Aduh apes-apes teh nya Allah ya Rabbi. Ini di naon ieu? Itu bau naon Pak Hansip? Astagfirullahaladzim. Naon? Aduh, seungit. Aduh. Bobogaan aing ka teh mah. Itu bau naon bieu? Hajat. Tuh obeh. Heeh, nya teh tuh obeh. Oh, cai tadi. Edan heueuh. Wah.